Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Ikhwan fillah rahimakumullah, pemuda-pemudi cabang Katapang, tidak lupa kepada remaja, pemuda-pemudi PJ Masjid Al-Idhar. Yang pertama saya ucapkan kepada pimpinan Jamaah Persis Cilampeni yang telah memberikan izin untuk pengajian 3 bulan sekali, yang insya Allah yang mengisinya dari PD. Yang kedua, saya ucapkan terima kasih kepada pimpinan Jamaah Pemuda yang ada di Cilampeni. Berikut tidak lupa kepada Ketua Remaja Irmahar, terima kasih yang telah menyiapkan sekian rupa tempat untuk kegiatan gabungan antara pimpinan cabang beserta PJ Pemuda Cilampeni. Yang ketiga, saya tidak lupa berterima kasih kepada Al-Ustadz Rifki Salman yang telah hadir di lokasi. Dia adalah wakil ketua pemuda secabang kabupaten, Kabupaten Bandung. Yaitu Al-Ustadz Rifki teh wakil Kabupaten Bandung. Insya Allah badai rawuh yang mengisi nanti di pengajian ini yang diadakan oleh PC Pemuda Katapang. Yang terakhir, saya sebelum nanti memberikan kepada Ustadz, meminta kepada yang hadir di sini untuk Jumat ketiga Al-Ustadz Amin Muhtar kita hadir semuanya, dan Ahad keempat sama Al-Ustadz Amin Muhtar kita hadir semuanya, dan Ahad keempat kalau tidak ada kendala itu tempatnya di Masjid Madinatul Munawwaroh Murci, nanti dibewarakan oleh tim publikasi Adikro. Kepada Al-Ustadz supaya memanfaatkan waktu, dan kepada mustami yang hadir di sini, jangan berkedip dan bernapas. Nanti insya Allah Al-Ustadz akan menyampaikan materi-materi yang akan disampaikan. Kepada Al-Ustadz Rifki Salman, saya persilahkan ke depan untuk mengisi tausiahnya. Saya persilahkan. Alhamdulillahilladzi amarana bittaqwa wa nahana 'anil ittiba'il hawa. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wabtagu ilaihi sabila wajahidu fi sabilillah la'allakum muflihun. Alayah. Sabada urang manjatkeun puji serta rasa syukur urang sadaya ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina saat nu ayeuna dina wanci anu kiwari, alhamdulillah simkuring dipertemukan dalam waktu dan tempat di Katapang di Masjid Al-Idhar ini, yang alhamdulillah ada orang tua kita juga, para pemuda-pemudi, ada remaja, tapi tidak remaji ya ini, tapi remaja saja, baik yang putra maupun yang putri. Tadi ada istilah dari MC-nya ketua PC, jangan berkedip dan bernapas. Hati utama langsung ini ibakan kan. Kita berkedip, kita bernapas, ibakan eta mah. Iwan bila rahimakumullah, minimal kita 17 kali dalam satu hari kita mengungkapkan dan meminta serta berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu dalam surat Al-Fatihah, ihdinas siratal mustaqim.
tunjukkanlah kepada kami jalan yang lurus. Doa itu selalu kita ungkapkan di tiap sholat minimal 17 kali. 17 kali 100 kali ya. Sholat 17 rakaat 100 rakaat. 100 rakaat. Minimal 17 kali kita membacakan, meminta doa kepada Allah Subhanahu wa taala, ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kepada kami jalan yang lurus. Jalannya siapa? Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nyaeta jalan-jalan anu tos dipasihan nikmat ku Allah, sanes jalan keur maranehna anu dimurkai, oge lain jalma-jalma nu sasa. Hatina bahwa siratal mustaqim ieu teh sabalikna tinu tadi. Dipasihan kanikmatan berarti kudu naon? Syukur kudu kufur. Kudu syukur. Nah, konsep syukur adalah bagaimana kita mengapresiasi kenikmatan itu untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Anu tangtuna sesuai jeung Quran Sunnah. Tong sampai ka cigahade padahal teu bener. Siga nu alus ibadahna teh padahal teu bener. Jangan sampai seperti itu. Karena tadi siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jangan sampai kemudian ibadah yang kita lakukan kemudian dicederai oleh apa? Oleh hal-hal yang sifatnya memurkai diri sendiri. Jika contoh bid'ah, syirik, paseknya eta teh yang mencelakakan. Dalam ayat tadi diungkapkan di awal surat Al-Maidah, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha. Konsep amanu dengan ittaqullaha teh dina Ibnu Katsir teh mengandung arti nyata ngajauhan pangharaman jeung ngajauhan oge sifatna maksiat. Nu dimaksud maksiat teh tong pasek, tong syirik, tong bid'ah. Iwal bilah rahimakumullah. Jadi minimal orang tina sadinten 17 kali berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Supaya apa? Supaya kita meminta dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala berada pada koridor agama. Ayeuna para santriwan, para remaja di sini, para pemuda, para pemudi hadir ke sini buat apa? Bade ibadah, bade heureuy. Bade ibadahnya. Da heureuy mah tos di Dupan heureuy mah. Di dia aya tempat rekreasi aya. Oh aya Dupan. Ka dieu mah bade ibadah. Makanya upami ibadah naon? Lebat aya doa, keluar oge aya doa. Nya, di barengan kunaon da ibadah ka Allah. Makanya pan Sayyidina Ali ngungkapkeun mah hayatuna kulluha ibadah. Di pemuda Persis memiliki tujuan naon? Nyaeta mencetak kadar pemimpin umat yang memahami, mengamalkan, mendakwahkan akidah, syariat, akhlak yang sesuai dengan Quran dan Sunnah dalam segala ruang dan waktu. Artinya tidak ada kesempatan untuk bermaksiat. Nah, maukah kita, pertanyaannya, menjadi orang yang diberi hidayah dengan cara kita mendoa kepada Allah Subhanahu wa taala ihdinas siratal mustaqim? Artinya apa? Kita ingin dalam dunia ini kita diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala.
dibimbingnya sampai engke dugi kangantunkeun, dibimbing di dunia pikeun taat kana aturan agama dengan cara kita meminta kepada Allah. Nah, bagaimana kemudian persoalannya mengukurnya? Mengukur indikator kita diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, tanda ukurannya adalah dimudahkan dalam mengamalkan agama Islam. Biasa ditinggal dina catatannya. Di surat Al-An'am ayat 125 diungkapkan, "Faman yuridillahu ayyahdiyahu yasrah sadrahu lil Islam." Sing saha jalma anu ku Allah dipikarido pikeun naon ayyahdiyahu diberikan hidayah, yasrah sadrahul Islam diberikan kemudahan, diberikan kelapangan hati kita untuk apa? Mengamalkan agama Islam. Dugi kanaon salat mudah we tepat waktu, infak aya we kumaha iwa Ustaz Hilman aman pemuda saroleh. Nah, yang pertama adalah pamayuridillahu ayyahdiyahu yasrah sadrahul Islam. Orang yang senantiasa diberikan hidayah ku Allah nu kahiji dilapangkeun dina ngalaksanakeun agama Islam. Salat tepat waktu gampang. Da lain urusan sibuk jeung henteu, urusan manajemen waktu atuh. Bade infak aya we ngagolosor. Dengan murang kali mah sok mun upami kajian dikeun simkuring mah aya kajian subuh kami marulang kali naon diajar infak 500 1000 diajar sami pemuda Persis ge 10.000 teh diajar infak dalam bener mah lain sakitu atuh mun bener mah lain sakitu da infak mapan alladzina yunfikuna fis-sarra wad-dharra lapang jeung sempit. Nu infak mah kitu, lain boga jeung teu boga nya, lain gede jeung leutik. Tapi lapang jeung sempit sanajan boga ari bakhil mah hese ngaluarkeun atuh. Sanajan aya ngaleupuse udud iwah hese kitu mah. Awong-awongan ayeuna tadi Ustaz Hilman diantos di masjid, nah dari sempit mah hese we ka masjid kayak gitu sulit. Nah tapi kita terus belajar untuk apa? Yasrah sadrahul Islam, melapangkan hati karena Allah Subhanahu wa taala, dimudahkan di dalam mengerjakan agama Allah. Haji jeung umrohnya mahal murah? Mahal. Aya itu upami bade ka Masjidil Haram mayar. Gaya nyusahkeun sa jalma nyusahkeun. Naik kapalnya. Naik kapal mahal mah eta da di ditu mah gratis. Nya atuh ari sakirana ali maya transportasi mah leumpang atuh ka dituna. Dan hamur meureun kejonya. Tiap peta nyimpang lah ke warung nasi. Hiwan bilah rahimakumullah. Nah, indikator yang pertama kita dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan hidayah, diberikan kenikmatan dengan kita mensyukurinya adalah yang pertama dimudahkan dalam menjalankan agama. Yang kedua, sebaliknya ini mah wa may yuridillahu ayyudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan. Nah ieu mah jalma anu ku Allah disasarkeun. Naon atuh ke dampakna? Yaj'al sadrahu dayiqan,
meulit we hese we salat tepat waktu loba alasan bade infak hese bade merencanakan mayar ongkos haji jeung umroh hese da mending kene balanja di warung tongeng dia ya warung tongeng sadieuna nah disebut warung tongeng jajana bari tongeng dengan gitu nah lebih baik seperti itu dibandingkan merencanakan untuk infak. Padahal Allah sering diungkapkan berkaitan dengan infak, zakat, sholat. Tapi karena manusia, jangan sampai hati kita seperti batu. Ketika diingatkan oleh saudara kita, tetap saja kita sulit untuk ibadah, sulit untuk mengerjakan amal soleh, sulit pikir infak. Jika contoh ayeuna kencreng di itu gambarna jika kuburan iya kita tenandakeun cenah tasieun moal cenah ieu kuburan kitu mau naon kitu teh. Tapi mudah-mudahan ya digentos teh jadi namahan lain nyaritikan seriusnya kedikan tapi mudah-mudahan namahan dah gitu. Iwan bila rahimakumullah, jadi indikator yang pertama adalah dimudahkan kita dalam mengamalkan ajaran agama Allah. Yang kedua, bahwa ciri indikator kita menjadi orang yang diberikan hidayah kepada Allah, artinya kita ingin sekali mun bahasana rindu nya budak pemuda ya pemudi sok aya rindu kata bogoh tah kitu kudu aya kitu tah aya rindu pikeun naon pikeun ibadah, ingin bertemu kepada Sang Khaliq dengan cara apa? Dengan cara berdoa dan ibadah yang benar. Biasa ditinggal dina surat Al-Anfal kene ayat 2/4. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum iman. Saestuna bahasana ada inna ada ma, jadi hanyalah orang-orang yang beriman yang senantiasa apabila diingatkan kemudian bergetar hatinya. Bergetar teh ngagetar maciga dina angkotnya, tapi bergetar ketika kita mendengar ayat-ayat Allah secara ayat kauniyah maupun secara Qur'ani. Ya, itu bergetar. Jika ayeuna contoh misalkan kurang memperbanyak ibadah, memperbanyak doa, sholat duha jadi gampang, sholat tahajud gampang. Gak punya cita-cita, harapan, pikenalan, rindu ke Allah. Aya bahasa istilah mapan so gawe teh nungguan waktu sholat. Lain sabalikna, lamun sabalikna mah sholat teh bakal jadi anu kadua, anu katilu. Coba. Dan bicarana ketika manajemen waktu mah adalah perspektif dalam otak kita. Kalau dalam hati kita ada sah. Perspektif dan pemikiran ganti. Kalau tidak kita bekerja itu menunggu waktu sholat. Ketika nong adan sholat atau mohon sholat lah. Kewe kagok cenah jam 10 we sholat lah. Pasti tidak akan melakukan itu, tapi akan melakukan yang terbaik, salah satunya adalah sholat tepat waktu. Nah, artinya yang kedua kita rindu kepada Allah Subhanahu wa taala dengan cara berdoa, meminta sing diluruskeun dipancekeun hate dina ibadah ka Allah. Nu katilu jalma-jalma anu dipasihan hidayah ku Allah, dibimbing ciri-ciri jalma iman nyaeta orang yang senantiasa istiqomah. Naon istiqomah teh?
Istiqomah teh nyaeta yang pekerjaan yang diulang-ulang, rutinitasnya konsisten. Jangankan dalam hal agama yang selalu bentas karena akhirat, ieu mah bab di dunia we seringkali osok dikantunkeun, padahal aya duitna usaha wah mimiti marah eueuh nu meulina kudu ganti gitu itu usaha teh pan kitu nu ngebon sama nah itu capek tempo panen hasilnya goreng ieu mah kudu gawe deui cenah gitu. Nah keistiqomahan ini yang sering sulit, apalagi dalam mengerjakan ibadah yang senantiasa pikirna satu saja emang mentas ke akhirat. Ini yang sulit. Yang ketiga ini dalam ayat ke-13 dalam surat Al-Ahqaf diungkapkan innalladzina qalu rabbuna Allahu summastaqamu fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Teu kudu hariwang. Ketika kita istiqomah dalam menjalankan agama Allah, mengamalkan agama Allah, fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Tong sedih, tong hariwang. Ibadah ieu nya di Jamiah Pemuda Persis nepi ka ngemut. Aduh, ieu teh sieun henteu kacumponan anu di bumi tak kena dipertanyakeun akhirnya. Mayar iwa yang terus berulang-ulang per bulan, aduh, ieu teh antara wudud jeung mayar iwa. Atuh Ustaz cenah sabulan mah keun we atulah pirang ge pan pira. Da cilaka dina mobil pira kade. Nu cilaka di dieu pira. Kedah saya tik deui maju lalapkeun we pira. Jadina kumaha? Tidago. Harus sesuai dengan perhitungan, termasuk dalam beragama. Nah ieu teh ilpat teh nganungkul 5.000 tambahan jadi 1 juta. Aya nu kitu Ustaz Hilman di dieu, Ustaz Hilmi. Dah cenah 5.000 kagok 1 juta we cenah. Sekali infak. Tapi biasanya sok dimanfaatkeun pemuda teh. Wah, ini calon baru cenah. Calon agnia yang baru cenah ini, Bang. Jadi yang ketiga adalah istiqomah. Istiqomah dalam menjalankan agama. Yang sulit adalah istiqomahnya. Salat tahajud sekali gampang, salat duha gampang sekali. Siga anu salat tarawih ngawitan begitunya. Gampang wah nepi ka murudul pagawean ditinggalkeun hayang naon salat tarawih di masjid. Leungitna ketika iraha geus 3 hari leungit teh. Leungit sabaris. Leungit teh sabaris. Anu salat tinggal naon? Tinggal atlet salat. Naon atlet salat teh sok salat subuh nya. Salat subuh sajajar nya sajajar we kita terakhir teh kitu. Halaman deui ke iraha. Dek geus meuli baju lebaran. Aya deui daek Idul Fitri cenah oh ieu memperkuat iman anggar atlet eta. Nu hese mah istiqomah, menjaga keistiqomahan dalam mengamalkan agama Allah Subhanahu wa taala. Hilang bila rahimakumullah itu yang ketiga indikatornya. Yang keempat adalah ada kesenangan, ada keinginan, ada kebutuhan untuk apa? Mempelajari agama Allah Subhanahu wa taala. Dalam surat Muhammad ayat ke-19, fa'lam annahu la ilaha illallah. Dia kurang dia dina atina. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Maka yeuh jalma sok geura nyel ilmu teh keur naon annahu la ilaha illallah.
kaitannya jeung akidah. Berarti aya kewajiban teh keur mempelajari agama, aya ieu indikator jeung parentahna gitu. Senang mempelajari agama. Di YouTube-nya aya nama dugi ka ieu Ustaz Ali tiap aya kajian bikin konten. Ieu teh kami kebutuhan ngaji gitu. Kan kami ustaz mah jadi bahaya kudu neangan materi deui gitu. Udah pan begitu nya ustaz teh sakapeung mah pan ngeuliling teh nya eta we materi teh da. Ayeuna ka ditu ngeuliling pan macaan deui lamun aya geus dokumentasi kieu mah pan kudu tiap ka dieu teh kudu ieu teh geus terangkeun can 3 tahun yang akan datang mah gitu nya. Soalnya nah, kewajiban di dalam mempelajari agama itu diwajibkan. Sangat lemah menjadi kadar yang lemah ketika kita tidak mau mempelajari agama Allah. Saya sangat bergembira, saya sangat apresiasi ketika di masjid yang hadir ini adalah generasi muda. Apalagi ieu mah di bajuan, wah kaset jeung rilis ya. Ini diajukan, ini sangat berbangga karena apa? Ini yang akan meneruskan kita, yang akan meneruskan orang tua kita, supaya jadi rezeki teh pan ieu teh pan saha nu bakal nulikeun urang teh supaya jadi rezeki pan ieu. Makanya guru kenapa itu diindikatorkan sebagai orang yang pahlawan tanpa tanda jasa. Salah satu di antaranya ngaburuk, tapi terus budak bedegong ngaburuk sanajan basangkal bedegong, sanajan ulin wae, sanajan dipaksa tapi kanyahan. Nah kami terutama simpuring sangat berbangga ketika di masjid ini banyak anak-anak muda. Tapi sangat bersedih ketika isinya di dalam adalah semuanya para orang tua. Siapa yang akan mengganti kita nanti di sini? Nah, kewajiban kita masih anak muda semangat di dalam mempelajari agama. Da kaduhung mangke teu bisa nahuya ayeuna diajaran geus kolot mah pohoa. Ayeuna mah pinter keneh sok. Manfaatkan dalam generasi emas ini. Generasi di bawah 30 tahun itu sangat generasi emas yang seyogianya akan naon anu diapalkeun jeung dipelajari teh nempel na otak. Beda jeung kami komo Ustaz Hilman mah nya rek apalkeun teh ayeuna apa engke ngopi sakedap naon nya cenah. Begitu ya. Nah, silakan para remaja, pemuda-pemudi di sini giat dalam mempelajari agama Allah. Nah, indikator yang keempat ketika kita diberikan hidayah Allah itu adalah ketika kita mau senantiasa dimanapun kita mempelajari agama, mau belajar intinya. Kemudian yang kelima, indikator dari kita diberikan hidayah oleh Allah adalah sabar. Karena suatu saat kita akan mati. Nah, cuman kan di ayatnya wa nablukum bisari wal khairi fitnatun. Engke bakal diuji heula sacan ke naon teh, sacan ke balik deui ka Allah teh urang teh bakal diuji heula. Diuji ku alus, diuji ku nu gorengnya. Makanya setan mah lain bentuk. Kadenya mah barangkali upami ka kuburan sok sararieun. Ieu cenah aya jurig cenah. Jurig di mana? Kemah sekali-kali katapan we ma'rufna tah kitu teh nguliling. Da supaya kauji ya mental biasa mah oh sieun cenah kadinya gitu. Kita akan mati nanti, tapi wa nablukum bisari wal khairi akan diuji dulu. Diuji oleh apa? Oleh kebaikan, diuji juga oleh keburukan. Kita harus apa? Sabar. Sabar ketika diberi, sabar ketika tidak diberi.
Salah satunya apa? Salah satunya Nabi Sulaiman ketika dikasih segala rupa ditempelkan, dipasihan jabatan, dipasihan harta yang berlebih, dipasihan garwa nu geulis. Naon jawaban ti Nabi Sulaiman? Hadza min fadli rabbi. Ieu mati Allah titipan. Lain nu kaula lain. Ieu mah kautamaan ti Allah ka kaula. Keur naon? Keur anu dibere. Tapi anu teu dibere jiga saha Nabi Ayub sagala ditinggalkeun. Kamiskinan, jabat, ada penyakit, ku keluargana ditinggalkeun. Sabar. Pikeun naon? Pikeun ibadah ka Allah. Sakapeung pan urang mah sok mikirna ngimpi. Naon? Ayeuna keur teu boga ngimpina teh geunang lamun boga duit dek diinfakkeun satengahna. Tempo boga duit diinfakkeun dijieunkeun. Kaditu kadieu. Pan arodon eta mah dek dipicieun ka nu ade dek dipicieun ka nu goreng. Nah, biasa pun begitu, sok mimpi nama halus teh. Sok mimpi sadia mah gitu, boga duit lah 3 juta bulan ieu, setengahna kemasjidkeun. Tempo dipasikeun, dikemasjidkeun atau dijajankeun. Nah, udah biasa itu syahwat eta. Nah, kadangkala kita tidak sabar ketika kita diberi dan kita tidak sabar ketika kita tidak diberi. Nah, bagi orang yang dibimbing oleh Allah ada kesabaran dalam menjalankan jamiah ini. Sabar. San Hilman dan sapara kanca di pimpinan sabar we ningali anggota anu susah kajian, hiwana lumayan, ka masjid hese, teu naon. Dia diladang amal ibadah kade-kade. Nabi jalannya teu eureun dakwah teh. Da berhasil dakwah mah lain milu tapi ngajak. Mang'ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wa mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Ud'u nama bahasa normatif dina bahasa Arab ngajak. Nah kena teh aya jalan kepada jalan yang lurus, ada jalan ke jalan yang togut, paheula-heula. Papayun-payun antara nu ngajak kana kasayang jeung ngajak kana kaburukan. Nah, alhamdulillah kita dibimbing di jamiah kita untuk senantiasa ada pada jalan kebaikan. Lingkungan kita sangat baik. Da ieu diparentahkeun ku Allah. Di mukadimah tadi diungkapkeun wabtagu ilaihi sabila, pilari ka jalan keur naon? Keur merik kana iman, merik kana katakwaan, merik kana dibimbing ku Allah. Jalannya mungkin lewat ke pemuda Persis hari ini. Jadi sekarang ini di Irma dibina oleh para pemuda-pemudi untuk menjadi di lingkungan yang baik, untuk menjadi orang yang soleh. Nah, kita harus sabar dalam menjalankannya. Yang keenam itu. Yang ketujuh ya. Yang kelima tadi sabar ya, yang keenam adalah orang yang banyak mendengar daripada orang yang banyak bicara. Kedah seueur nu ngadangukeun ya. Lamun urang hoyong jadi jalma-jalma nu dipasihan hidayah. Jangan banyak debat, banyaklah mendengar. Dalam surat Az-Zumar ayat 18 Allah Subhanahu wa taala mengingatkan alladzina yastami'una al-qaula fayattabi'una ahsan. Jalma-jalma anu mendengarkan perkataan yang baik, fayattabi'una al-qaula, dan mengikuti perkataan tersebut, ulaikal ladzina hadzahumullah. Yang demikian itu merekalah orang-orang yang diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala, wa ulaika hum ulul albab, dan mereka adalah orang-orang yang berpikir. Nah, kita harus banyak mendengarkan dan juga
mengamalkan yang benar itu. Da sakapeungnya simkuring ge upami nuju ngaos kieu sapoe aya lepatna keun keunana dangukeun cae nu saena cenah da seureureuy nanya tadi geuningan diungkapkeun seureureuy tapi yang baiknya harus diambil. Alladzina yastami'una al-qaul fayattabi'una ahsana. Ambillah yang baik, dengarkan dan kemudian kita mengamalkan yang baik tersebut. Dan itu adalah ciri-ciri orang yang dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketujuh, bahwa ciri orang yang beriman, orang yang diberikan hidayah adalah orang yang senantiasa matinya husnul khotimah. Mau tidak matinya husnul khotimah? Jauhan maksiat kade bisi pas urang maot teh dalam keadaan suul khotimah. Tongnya ya remaja pemuda-pemudi biasanya sok seueur gangguan jeung godaan. Naon kadenya tong bobogohan. Ulah godaan loba maksiatna. Rawan komo ayeuna dunia hari ini nya dibonceng alah siga nu teu maksiat bisa jadi maksiat kan. Ya hindari hal-hal yang itu bisi keur ngajalankeun ngabonceng do ditabrak mau sulati majang sok hindari hal-hal yang sifatnya maksiat, dekati ibadah, dekati amal soleh ya. Jangan sampai perkumpulan remaja ieu teh aya tumbuh benih-benih nganterkeun wihnya nganterkeun ulah. Jangan dibumbui hal-hal yang sifatnya sesuatu yang tidak baik. Nah, mudah-mudahan kita menjadi orang yang baik dan matinya pun juga menjadi husnul khotimah. Allah Subhanahu wa taala mengingatkan dalam surat Fussilat ayat 30, innal ladzina qalu rabbunallahu tsumastaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah. Orang yang senantiasa diberi hidayah, orang yang senantiasa istiqomah dalam menjalankan agama, maka malaikat tatanazzalu alaihimul malaikah. Ketika dicabut nyawa, malaikat turun untuk apa? Nyaget ya. Nu jadi ruhna. Kemudian apa? Wa abshiril bil jannati allati kuntum tu'adun, bahwa ketika menjadi orang yang diberikan hidayah, maka seyogyanya kita akan disambut oleh malaikat. Oleh malaikat ditempatkan nanti fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Nanti setelah ditangkap ruhnya, kemudian malaikat berkata, alla takhafu wala tahzanu, tong hariwang tong sedih karena anjeun jalma-jalma nu saleh. Tiwabilah rahimakumullah waktos isya nya. Biasa itu maghrib mah pangaosana dibatas. Isya we cukup cenah kitu nya tenanan. Mudah-mudahan ada manfaatnya bagi ikhwat iman semuanya. Hanya kecil ini ilmu yang saya sampaikan, mudah-mudahan bisa diamalkan, kedah jadi akal, kedah aya dampakna dina setiap kajian. Jangan sampai kajian teh nganu rutinitas, tapi harus ada dampak menjadi amal soleh. Mudah-mudahan ini menjadi ikhtiar pemuda Persis untuk menjadikan diri kita orang yang bertakwa di hadapan Allah Subhanahu wa taala dan dibimbing melalui Quran dan Sunnah. Maka dekatilah masjid, dekatilah madrasah, jangan jauhi, karena nanti di luar sana akan ada serigala maksiat yang akan menghampiri kita kalau kita tidak dibentengi dengan akidah yang kuat dan ilmu yang cukup dengan keadaan tersebut. Itu saja. Selesai dengan doa Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imaman. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Ustadz Rifki Salman yang telah menyampaikan tausiahnya dan memberikan ilmu kepada kita semua. Tinggal kita semuanya mengamalkan apa yang kita bisa dan apa yang kita bisa diusahakan. Rekan pemuda-pemudi Ikhwatul Iman semuanya, insya Allah kita bertemu kaping 17 September hari Jumat ketiga pada asar. Insya Allah iya bukan materi tapi tanya jawab, yang menjawabnya Al Ustadz Amin Muhtar. Dan nanti tanggal 26 September kalau tidak ada perubahan Ahad keempat itu di Masjid Madinatul Munawwaroh pada maghrib sampai isya, insya Allah yang mengisinya Al Ustadz Amin Muhtar. Jadi kita ada program bulan September ini dua, barusan ke satu sudah Al Ustadz Rifki, nanti dua lagi pada tanggal 17 hari Jumat tanya jawab, dan yang terakhir tanggal 26 September hari Ahad, tempatnya di Masjid Madinatul Munawwaroh kalau tidak ada perubahan. Terima kasih kepada pimpinan Jamaah Persis, tidak lupa pimpinan Jamaah Pemuda, berikut Ketua Irmahar dan semua anggota yang ada di sini. Dan terima kasih kepada Ustadz Rifki yang terus memberikan motivasi dan memberikan pengajaran kepada PC Pemuda Katapang. Saya tutup dengan doa, Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.